Sejeroning kitu sumha lodo panjang ngabalukarkeun sawatara walungan ngoletrak. Kawasan karandapan di Walungan Citarum anu pernahna di kolong sasak BBS Kampung Sapan Desa Cipati Kecamatan Camplas Kabupaten Bandung Barat. Dadasar walungan anu kiwari di papayasan ku Jukut dimangpaatkeun ku warga nu ngararit Jukut keur parab ingon-ingon. Usum halodo panjang ngabalukarkeun cai walungan Citarum ngoletrak. Samalah dadasar walungan anu kiwari bala ku jujukutan dimangpaatkeun ku warga anu ngarit Jukut keur parab ingon-ingon. Eta cai walungan anu samemehna jerona 15 meter tina biwir walungan kiwari beuki nyirorot. Samalah ukur nyesakeun cai anu ngamalir anu jerona ukur 2 meter tina dadasar walungan. Tisaprak tilu bulan katompernakeun, Abuy, salah seorang warga desa Kidang Pananjung, teweleh ngarit Jukut pikeun maraban domba inguanana, tina dadasar walungan Citarum anu balaku Jukut. Ilaharna Abuy ukur mentasan sasak luhureun eta walungan, upama caina keur memejehna ngagulidag. Kekeringan ini udah lama, Pak? Udah lama. Sekitar berapa bulan? Tiga bulanan lah, udah kesini. Biasanya kurang tinggi lebih. Airnya segimana? Ya, hampir belum bisa dia. Pas lagi? Bisa dia. Sekarang air. Ya, beberapa si bapaknya lewatan lagi tiap hari. Sininya, jualan. Tiap hari jadi apa. Terus kalau lagi kering gini, supaya dimanfaatin rumputnya gitu, Pak? Ya, ada yang itu, nanam walu gitu. Yang kering ada jadi jagung. Lianti Jukut jeung Saliara, dadasar walungan oge, dimangpaatkeun ku warga di sabudeureunana, pikeun melak palawija, kawas jagung, cabe jeung sampe. Eta hal teh jadi tetenjoan anu ilahar saban usum halodo. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.